Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak sadayana, kumaha kabarna? Mudah-mudahan aya dina kaayaan sehat walafiat. Patepang deui sareng Bu Guru dina pangajaran basa Sunda. Selamat pagi anak-anak Bu Guru semua. Bagaimana kabarnya? Mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat. Berjumpa kembali dengan Bu Guru dalam pelajaran bahasa Sunda. Sateuacan diajar, hayu urang sasarengan maca doa. Sebelum kita belajar, mari kita membaca doa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Dina danget ieu Bu Guru bade ngadugikeun materi ngeunaan paguneman sareng ngajawab pananya nu dumasar kana paguneman. Pada kesempatan ini Bu Guru akan menyampaikan materi tentang percakapan dan menjawab pertanyaan berdasarkan pada percakapan. Paguneman nu judulna Arulin. Percakapan yang berjudul Bermain. Nak, ameng yuk. Di mana amengna? Di Bumi Agus. Kenging ngiringan. Yuk, ajak Fandi. Urang samper. Nak, main yuk. Di mana mainnya? Di rumah Agus. Boleh ikutan? Ayo, ajak Fandi. Kita jemput. Fandi, Fandi, Fandi. Saha? Sareng Nana. Aya naon, Nak? Urang ameng yuk. Di mana amengna? Di Bumi Agus. Hayu. Fandi, Fandi, Fandi. Siapa? Dengan Nana. Ada apa, Nak? Kita main yuk. Di mana mainnya? Di rumah Agus. Ayo. Hei, Di. Hei, Gus. Urang main panggal. Antosan nyandak panggalna heula. Mangga. Nana oge bade nyandak panggalna. Ulah lami nya. Hai Di. Hai Gus. Kita main panggal. Tunggu ya, aku membawa panggalnya dulu. Iya, silahkan. Nana juga mau bawa panggalnya. Jangan lama-lama ya. Ngajawab pananya dumasar kana paguneman. Menjawab pertanyaan berdasarkan pada teks percakapan. Hiji, Agus ngajak naon? 1, Agus mengajak apa? 2, saha nu diajak ku Agus? 2, siapa yang diajak oleh Agus? 3, di mana amengna? 3, di mana mainnya? 4, saha nu disauran ku Nana? 4, siapa yang dipanggil oleh Nana? 5, kersaeun henteu Fandina? 5, mau tidak Fandinya? 6, Fandi nyandak naon? 6, Fandi membawa apa? 7, Nana oge nyandak naon? 7, Nana juga membawa apa? 8, barudak arameng naon? 8, anak-anak main apa? 9, hidep sok main panggal? 9, kamu suka bermain panggal? 10, sareng saha hidep maenna? 10, dengan siapa kamu mainnya? Pek ayeuna kerjakeun ku hidep dina buku hidep masing-masing. Sekarang silahkan kerjakan di buku kalian masing-masing. Alhamdulillah, materi dinten ayeuna parantos rengse. Mugia barudak sadayana tiasa paham kana materi nu tos didugikeun ku ibu. Hatur nuhun. Alhamdulillah, materi pada hari ini sudah selesai. Semoga anak-anak Bu Guru semua bisa memahami materi yang sudah Bu Guru sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.